Jadi kesimpulannya, Islam harus merawat tiga ikatan persaudaraan. Yang pertama, ukhuwah Islamiyah. Jadi persaudaraan sesama Islam. Yang kedua, ukhuwah watoniyah. Persaudaraan sebangsa dan setanah air. Kemudian yang ketiga, ukhuwah basyariyah. Persaudaraan sesama manusia. Jika kita semua bisa merawat tiga ikatan persaudaraan itu, Islam akan menjadi berkah bagi alam semesta ini. Halo, assalamualaikum. Ya, saya sendiri. Oke, baik. Terima kasih. Waalaikumsalam. Yang saya ngaran teh Nopal. Oh, Nopal ngaran alus, mendingan urang mana? Tonggo. Di Tonggo. Daek teu mah santren di dieu jeung santri Abah. Daek. Isukan mah lamun daek ngaji ka dieu nya, mawa baju koko, make baju koko meh sarua jeung batur ngaji di dieu nya, meh bisa diajar ilmu agama. Ya. Jung atuh enak bade uih mah. Ah, barudak. Ayeuna mah aya siswa baru ye. Nyaeta Jang Nopal. Ngilu mah santren di dieu mudah-mudahan we Jang Nopal teh betaheun bari meunang ilmu anu mangpaat. Amin.
Eta pelajaran ayeuna nyaeta maca reketek atau maca usoli rarakatan salat. Siswa baru teh urang tes ditah baca usoli. Coba berdiri baca usoli biasa teu. Sok. Usoli. Bismillahirrahmanirrahim. Usoli. Usoli fardhu dhuhri. Jang Nopal, abah ge apa nu ngarabutan tangka sampe jeung tangka bawang abah teh Jang Nopal ti kamari oge. Ulah kitu Jang, eta teh peplakan menang bangga abah teh. Sanajan Jang Nopal apa eta tangka nu abah wawartos heula jeung tangka na ge laleutik keneh. Sapertos Jang Nopal oge cicing di pondok pesantren ku abah dijaga, dididik supaya aya hasilan, menang ilmu anu manfaat kitu oge tatangkalan. Tatangkalan bisa diala hasilna Jang Nopal ge aya kamangpaatanana akhlakul karimah nya eta salamet dunia jeung di akhirat. Ayo, urang omean aya nama tangkana dabongana diruksak. Ayo. Waalaikumsalam, silakan masuk. Pak Ustadz, abah sudah siap dia makan.